Istri hoyong ngartos? Pamoga hoyong ngartos? Kan emung boga kahayang keur ngaramekeun siar-siar agama Allah. Doma teu gaduh, sapi teu gaduh ngan duit mah gaduh keur meuli doma jeung keur meuli, tapi emung ngalaksanakeun ibadah kurban maka eta ciri jalma dina hatena eueuh katakwaan, nandakeun ibadah dina bulan Ramadana can dipandang berhasil ku Allah Subhanahu wa ta'ala. A'udzu billahi min puja senang puji eta tetep kagungan Allah Subhanahu wa ta'ala anu mana alhamdulillah dina ieu kesempatan orang sadayana masih keneh dipasian jatah usia kalawan badan anu sehat sehingga orang sadayana tiasa hadir dina ieu majelis ta'lim. Mudah-mudahan nanrupi pengorbanan urang ti kawitanagi waktosna bahkan materina sing jantan hiji wasilah orang sadayana mampu ngahontal kana ridona Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal. Salawat sinaran salamna tetap terculah limpahkeun ka nabi orang sadayana yakni habibi habibana Nabi Muhammad. Tehilap ka para wargina, ka para sahabatna, ka para tabiin wa itbaul tabiina, malah mandar sing dugi ka urang sadayana selaku umat mantena sing kacepretan mali sing kasebko ku syafaatul uzmana ke dioma jajawal hisab. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Para kaum muslimin ikhwan fidin rahimakumullah, salah sawios anugerah ti Allah Subhanahu wa ta'ala kangge urang sadayana anu ku Allah masih keneh dipasian jatah usia nyaeta tiasa hadirna dina majelis ilmu. Margi Bapak Ibu sadayana dauhan para ulama, inna fi dunya jannatun, sanyana di dunya teh aya surga. Aya naon Ibu? Bapak aya naon? Aya surga. Hiya fi dunya ka jannatil fil akhirah. Tah ieu surga nu aya di dunya teh seperti surga nu aya di akhirat. Paman dahola tilkal jannah, sahawai jalmana anu daek asup kana surga nu aya di dunya maka eta jalma bakal asup kana surga nu aya di akhirat. Ngan paman lam yadkhul jannata fil akhirah, ngan sahawai jalmana anu teu daek asup kana surga nu aya di dunya maka eta jalma moal asup kana surga nu aya di akhirat. Sok sanajan loba ilmu, sok sanajan rajin ibadahna teu daek asup kana surga nu aya di dunya maka eta jalma wayahna moal asup kana surga nu aya di akhirat. A'udzu billahi min kahartos Ibu. Ibu, Ibu kahartos? Halo, Ibu kahartos Ibu? Iya, neng kahartos? Naon? Eta welahnya. Bapak, halo Bapak. Tuhnya bapak-bapak mah teh di mana-mana. Bapak halo. Bapak Bapak kahartos? Ujang kahartos ujang sanes entos kahartos naon eta welahnya tahu handai mohon hilap urang abi poho hilap. Jadi salkieu, jadi urang nu hadir dina ieu tempat teh mangrupakeun anugerah ti Allah. Naon margina? Margi saur para ulama sanyana di surga teh esa balikan deui. Hilap urang abi poho hilap. Sanyana di dunya teh aya surga. Nu mana ieu surga nu aya di dunya teh sarua jeung surga nu aya di akhirat. Sehingga sahawai jalmina anu asup kana surga nu aya di dunya maka eta jalma bakal asup kana surga nu aya di akhirat.
Tapi lamun mah eta jalma teu daek asup kana surga nu aya di dunya, maka eta jalma moal asup kana surga nu aya di akhirat. Sakumaha loba ibadahna, sakumaha luas ilmuna. Teras naon atuh surga nu aya di dunya teh anu bakal jadi sabab asup teu jeung teu asupna urang kana surga nu aya di akhirat. Maka para ulama nyimpulkeun dunya surga nu aya di dunya teh nyaeta majelis ilmu. Naon wae tempatna, rek kumaha wae bentuk tempatna, di mana-mana eta tempat dipake ngajelaskeun ilmu agama, maka eta disebut surga nu aya di dunya. Maka jalma nu daek asup kana tempat anu mana eta tempat dipake ngajelaskeun ilmu agama Allah, maka eta jalma geus asup kana surga nu aya di dunya. Maka akibatna engke di akhirat eta jalma bakal asup kana surga nu aya di akhirat. Ngan lamun eta jalma teu daek asup kana tempat nu mana eta tempat teh dipake keur ngajelaskeun ilmu agama Allah, maka wayahna eta jalma di akhirat lek loba ibadahna, lek luas ilmuna, moal asup kana surga nu aya di akhirat. A'udzubillahi min kahartos kaharti kade tungtungna hungkul kahartos tos kaharti kahartos teu gitu. Maka ieu masjid teh dipake keur ngajelaskeun ilmu-ilmu agama Allah tah, maka ieu masjid teh surga nu aya di dunya. Maka saha wae jalmana anu asup ka ieu masjid anu dipake ngajelaskeun ilmu agama Allah, maka engke di akhirat urang sadayana dijamin bakal lebet kana surgana Allah Subhanahu wa ta'ala. Ngan lamun ieu tempat dipake ngajelaskeun ilmu agama Allah, ngan aya jalma anu umum asup ka ieu majelis, berarti eta jalma teu asup kana surga nu aya di dunya. Maka akibatna eta jalma moal asup kana surga nu aya di akhirat. A'udzubillahi min kartos tos. Aya madrasah dipake ngajelaskeun ilmu agama Allah, madrasah eta teh surga nu aya di dunya. Aya bumi dipake ngajelaskeun ilmu agama Allah, eta teh surga nu aya di dunya. Aya saung, tuluy eta saung teh dipake ngajelaskeun ilmu agama Allah, eta saung teh surga nu aya di mata saha wae jalmana asup kana eta tempat nu dipake ngajelaskeun ilmu agama Allah, maka akibatna engke eta jalma di akhirat bakal asup kana surgana Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal. Bu, halo. Ibu, halo. Ibu gaduh murang kali. Gaduh bapak gaduh. Halo bapak. Bapak gaduh murang kali. Ibu halo nu di luhur. Ibu gaduh murang kali. Hoyong lebet ka surga engke murang kali di akhirat hoyong. Mun hoyong pasihan motivasi giringkeun biayaan eta murang kali sina daek hadir dina majelis ilmu. Sabab majelis ilmu mangrupakeun surga nu aya di dunya. Saha wae jalmana anu daek asup kana tempat eta, maka jaminanna engke di akhirat bakal diasupkeun kana surgana Allah Subhanahu wa ta'ala. Tah mudah-mudahan urang sadayana ku Allah sing diistiqomahkeun hadir dina tempat majelis ilmu, sehingga urang sadayana engke di akhirat layak jeung pantes lebet kana surgana Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal. Para kaum muslimin ikhwan fidin rahimakumullah, 2 bulan kapengker, sabulan kapengker bulan Ramadan teh. Sabulan kapengkernya, sabulan kapengker urang sadayana parantos ngalangkungan sasih Ramadan, anu mana Bapak Ibu sadayana saur dauhan Ibnu Hajar Al-Haytami, sasih Ramadan teh Bu diibaratkeun bulan pepelakan. Bulan naon Ibu? Ibu-ibu ieu mah neng wios jadi ibu-ibu, ibu-ibu ngora. Janten Bapak bulan Ramadan teh ku Ibnu Hajar Al-Haytami diibaratkeun seperti pepelakan.
Tarang ibu pepelakan, lamun urang melak binih cabe disebut berhasil teh lamun mah eta binih cabe anu dipelakeun ngahasilkeun buah. Leres ibu melak binih bonteng disebut berhasil eta binih bonteng dipelakeun teh lamun mah ngahasilkeun buah. Lamun di dia sok melak naon? Halo, sok melak naon? Melak cabe deh geningan. Oh capek tamah muhun. Di dia bapak melak binih cabe disebut berhasil teh binih cabe dipelakeun lamun mah ngahasilkeun kana buah. Melak binih bonteng binih cabe binih engkol disebut berhasil lamun ngahasilkeun kana buah. Mata dina bulan Ramadan teh ku Ibnu Hajar Al-Haytami diibaratkeun jelema mukmin teh pepelakan. Aya nu melak puasa leres, aya nu melak taraweh, aya nu melak tadarus, aya nu melak zakat fitrah, aya nu melak itikaf jeung sajabana. Tak sehingga jalmi anu pepelakan dina bulan Ramadan bakal dipandang berhasil ku Allah Subhanahu wa ta'ala nalika beres Ramadan ayeuna hasil buahna. Hasil naon ibu? Ibu gaduh buah? Halo ibu? Ibu gaduh buah? Eta buah naon? Buahnya uihan deui Pak. Janten dina bulan Ramadan jalma mukmin pepelakan, aya nu melak puasa, aya nu melak taraweh, aya nu melak tadarus jeung sajabana, sehingga pepelakan jalma dina bulan Ramadan bakal dipandang berhasil lamun nah beres Ramadan ngahasilkeun kana buah. Matak naon atuh buahna ladang jelema mukmin pepelakan dina bulan Ramadan. Maka Ibnu Hajar Al-Haytami nyimpulkeun aya 3 buah anu bakal jadi ukuran pepelakan urang ibadah dina bulan Ramadan dipandang berhasil ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Sok sanajan aya jalmi teh puasana teh tamat, tarawehna oge tamat, tadarusna oge tamat, tarawehanana oge geus poho urang hilap abi. Tadarusna tamat, itikafna tamat, zakat fitrahna ge korma muhun. Tuluy naon deui sodakohna unggal dinten. Tapi nalika eta jalma pepelakan ibadah dina bulan Ramadan beres Ramadan teu katingali eueuh hasilna buah anu 3 ieu, maka saur Ibnu Hajar Al-Haytami eta jalma pepelakan ibadah dina bulan Ramadan can dipandang berhasil ku Allah Subhanahu wa ta'ala. A'udzu billahi min naon atuh buahna ladang pepelakan urang ibadah dina bulan Ramadan teh anu bakal jadi tolak ukur berhasil jeung teu berhasilna pandangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka saur Ibnu Hajar buah ladang pepelakan urang ibadah dina bulan Ramadan nomor kahiji nyaeta ningkatna migawe ibadah anu wajib. Matak sahawai jalmina jang beres Ramadan datang bulan Sawal jeung bulan anu sejena migawe ibadah nu wajib teh aya peningkatan, aya bedana samemeh datangna bulan Ramadan. Maka eta ciri jalma teh pepelakan ibadah dina bulan Ramadan dipandang berhasil ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Neng, halo neng, cekin tenang tos karaos aya peningkatan ngalakonan ibadah nu wajib atau karaos neng gitu. Jang halo jang beres Ramadan cek dongkap bulan Sawal ayeuna tos dongkap bulan nu sanesna jang tos karaos aya peningkatan ngalakonan ibadah nu wajib jang atos Masya Allah. Nu asalna salat sapoe teh kur 2 waktu nu wajib nu dilakonan teh ayeuna mah cumpon 5
Nu asalna salat duhur teh di akhir-akhir, ayeuna mah di tengah-tengah heula. Tuh, kadituna diawalkeun. Matak saha wae jalmana beres Ramadan ngalakonan ibadah nu wajib aya peningkatan, eta ciri ladang papelakan ibadah dina bulan Ramadan dipandang berhasil ku Allah Subhanahu wa taala. Ngaji jadi osokan ngaos teh hukumna naon? Wajib laras. Istri laras. Cek neng aya nu terang hadisna? Aya bahwa milarian ilmu teh hukumna wajib. Aya nu terang? Cung nu terang? Nu terang kayak dicandung. Dicandung. Maksud teh di naon? Di pasian kandungan. Di pasian tudung maksud teh. Kumamahna. Terang kumaha hadisna teh? Tolabul ilmi fari eta lah muhun satilaf wae urang abinya tah matak beres Ramadan nu asalna tara pangajian jadi osok, nu asalna tara pangaosan jadi osok, nu asalna sok muka-muka orat jadi tara. Eta ciri jalma ladang pepelakan ibadah dina bulan Ramadan dipandang berhasil ku Allah Subhanahu wa taala. Ngan saha wae jalmina pepelakan ibadah dina bulan Ramadan, beres Ramadan datang bulan Syawal jeung bulan-bulan anu sejena migawe ibadah nu wajib aya pengurangan. Ayeuna naon pengurangan, eta ciri pepelakan ibadah dina bulan Ramadan dipandang can berhasil ku Allah Subhanahu wa taala. Ari berbakti ka ibu rama hukumna naon? Wajib. Mata lamun beres Ramadan kadon pasea jeung inung bapa teh, si bapa ge kadon digadekeun kana cangcut nu hurung. Tah berarti eta ciri urang pepelakan ibadah dina bulan Ramadan can dipandang berhasil ku Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi min. Nomor kadua, buah ladang urang pepelakan ibadah dina bulan Ramadan anu bakal jadi tolak ukur berhasil jeung teu berhasilna pandangan Allah Subhanahu wa taala. Nomor kadua nyaeta ayana peningkatan migawe ibadah anu sun nu asalna tara duha jadi osok. Tah eta teh ciri jang ladang urang pepelakan ibadah dina bulan Ramadan dipandang berhasil ku Allah Subhanahu wa taala. Nu asalna tara tahajud jadi osok tahajud, nu asalna tara wiridan jadi osok wiridan, nu asalna tara witir jadi osok witir. Pokona mah naon wae ibadah anu sunat aya peningkatan saenggeus urang beres ibadah dina bulan Ramadan, eta teh ciri ladang ibadah urang dina bulan Ramadan dipandang berhasil ku Allah Subhanahu wa taala. Ngan ieu mah beres Ramadan teh duha jadi kedul, tahajud jadi kedul, witir jadi tara, wiridan ge jadi tara. Kade cek Ibnu Hajar eta teh ciri ibadah urang dina bulan Ramadan teu dipandang berhasil ku Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi min. Tah terutama sakedap deui urang teh bade mayunan sasi Zulhijjah aya ibadah nu sunat nyaeta ibadah kurban. Tah ciri jalma ladang ibadah pepelakan dina bulan Ramadan maka bakal katingali cirina engke dina bulan Zulhijjah bakal daek ngusahakeun keur ngalaksanakeun ibadah kurban. Sehingga dauhan Allah dina surat Al-Hajj ayat 37 sebelah kiri paling atas meureun cek Allah dzalika wa may yu'adim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Saha wae jalmana anu daek ngaramekeun, anu daek berkontribusi kana syiar-syiar agama Allah. Engke mah dina bulan Zulhijjah teh syiar agama Allah teh nyaeta ibadah kurban. Daek berkontribusi teu boga doma meuli doma,
boga sapi dikurbankeun, boga doma dikurbankeun, boga kahayang keur ngaramekeun, boga kahayang keur kontribusi keur ngaramekeun siar-siar agama Allah, maka fa innaha min taqwal qulub. Eta teh ciri jalma dina hatena aya katakwaan, ladang ibadah dina bulan Ramadana berhasil pandangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ngan lamun mah urang doma gaduh sapi gaduh ngan emung dikurbankeun, emung boga kahayang keur ngaramekeun siar-siar agama Allah, doma teu gaduh sapi teu gaduh ngan duit mah gaduh keur meuli doma jeung keur meuli, tapi emung ngalaksanakeun ibadah kurban, maka eta ciri jalma dina hatena eueuh katakwaan, nandakeun ibadah dina bulan Ramadana can dipandang berhasil ku Allah Subhanahu wa ta'ala. A'udzu billahi min. Mata lamun bener ladang ibadah dina bulan Ramadan urang bakal dipandang berhasil ku Allah, maka engke datang bulan Zulhijjah bakal daek ngusahakeun keur ngaramekeun keur berkontribusi kana ngalaksanakeun ibadah kurban. Boga doma 2 bakal dikurbankeun hiji, boga sapi 2 bakal dikurbankeun hiji, doma teu boga sapi teu boga ngan duit boga bakal dibelikeun kana doma jeung sapi keur ngalaksanakeun ibadah kurban. Eta teh ciri jalma teh dina hatena aya katakwaan, nandakeun ibadah dina bulan Ramadana dipandang berhasil ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Ngan lamun mah cuek bebek, terang cuek bebek, datang kurban teh eueuh kontribusina, boga doma ge disumputkeun, boga sapi oge disumputkeun, boga duit ge kadon dilalepkeun. Eta ciri jalma dina hatena eueuh katakwaan, berarti ciri ibadah dina bulan Ramadana can dipandang berhasil ku Allah Subhanahu wa ta'ala. A'udzu billahi min. Eta nomor sabaraha? 2. Engke nu bisa ngawaler di pasian hadiah. Hoyong hadiah? Pameget hoyong? Mana acis nanya? Ayalah di dia. Tuh warna beureum acisna. 10.000. Nomor katilu, buah ladang urang pepelakan ibadah dina bulan Ramadan nu bakal jadi tolak ukur berhasil jeung teu berhasilna. Nomor katilu nyaeta ayana peningkatan ngajauhan perkara anu diharamkeun ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Mata saha wae jalmana pepelakan ibadah dina bulan Ramadan, beres Ramadan datang bulan Syawal, datang bulan Zulqa'dah, datang bulan Zulhijjah jeung sajabana urang beuki daek ngajauhan perkara nu diharamkeun ku Allah. Eta teh ciri pepelakan ibadah dina bulan Ramadan dipandang berhasil ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Ngan lamun mah dina bulan Ramadan keur meuli baju dula ge ladang judi online muhun ngabuburit ge jeung kabogo aya nu kitu. Insyaallah di dieu mah moalnya moal kapangi. Tanya ngabuburit jeung saha kabogo dina statusna teh mudah-mudahan puasa hari ini mendapatkan ridhonya Allah. Pret sebenarnya bari di selfie jeung saha jeung kabogo muhun di selfie heula ngabuburit teh tulunyan status mudah-mudahan puasa bulan ini mendapatkan ridho Allah. Cek malaikat teh pret sebenarnya raku menang ridho Allah ku cara migawe perkara nu haram. Tah eta nomor katilu. Mata dauhan Ibnu Hajar Al-Haytami, saha wae jalmana beres pepelakan ibadah dina bulan Ramadan beuki siap beuki gampang ngajauhan perkara nu diharamkeun ku Allah, eta ciri pepelakanana berhasil pandangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ngan lamun mah urang migawe nu haram saenggeus beres Ramadan teh kadon beuki getol, kadon beuki rajin. Nu asalna baju tertutup jadi make lekmong ayeuna. Naon lekmong teh? Kelek. Ke Ramadan mah make anerok, beres Ramadan mah make jurmong. Non jurmong teh? Bujur katemong.
ke Ramadan mah dicalana kene beres Ramadan mah kadon make mekmong. Naon mekmong teh? Meja katemong. Tah berarti eta ciri ladang ibadah dina bulan Ramadan can dipandang berhasil ku Allah Subhanahu wa taala. Eta lah nya. Jadi dina bulan Ramadan teh dauhan Ibnu Hajar Al-Haytami diibaratkan seperti jalmi anu pepelakan. Matak sahawai jalmina anu pepelakan bakal dipandang berhasil lamun mangahasilkeun kana buah. Matak jalma iman dina bulan Ramadan pepelakan, melak puasa, melak taraweh, melak tadarus, maka bakal disebut berhasil ladang eta pepelakan dina bulan Ramadan lamun mah beres Ramadan ngahasilkeun buah. Naon buahna? Hiji ningkatna ngalakonan ibadah anu wajib, dua ningkatna ngalakonan ibadah anu sunat, katilu ningkatna urang ngajauhan perkara anu diharamkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tah ayeuna alesanana naonana cenah? Naon sababna buah ladang urang pepelakan dina bulan Ramadan kudu ningkatna urang ngalakonan ibadah anu wajib. Sabab dina bulan Ramadan jalma iman dididik naon? Dididik migawe ibadah puasa sabulan campleng. Teu meunang Senin Kemis sungkul dina bulan Ramadan mah, teu meunang tanggal 13, 14, 15 hungkul, teu meunang ayeuna puasa isuk henteu isukna puasa isukna henteu, teu meunang dina bulan Ramadan mah sabulan campleng wayahna kudu dipake migawe ibadah puasa bari hukumna ge wajib. Ternyata eta teh mengandung rahasia pendidikan ti Allah. Ngarah beres Ramadan urang beuki getol, beuki aya peningkatan ngalakonan ibadah anu wajib. Nomor kedua, naon sababna buah urang ladang pepelakan dina bulan Ramadan kudu ningkatna migawe ibadah anu sunat. Sabab dina bulan Ramadan urang dididik ku migawe salat salat taraweh di dia sabaraha rakaat? 23. Di simkuring mah 20. Di dia 23 taraweh 20 witir. Ternyata kupingin dina bulan Ramadan aya salat bari salat taraweh teh loba rakaatna tapi hukumna sunat. Bariku Allah di bibitna beda hari bakal beda pahalana. Urang taraweh dina malaman 27 beda pahalana jeung taraweh dina malaman 25. Taraweh dina tanggal 17 beda pahalana jeung taraweh dina tanggal 20. Ternyata salat taraweh dina bulan Ramadan eta teh pendidikan keur urang. Ngarah beres Ramadan urang beuki ningkat migawe ibadah anu sunat. Mata lamun duha jadi tara beres Ramadan, tahajud jadi tara, wiridan jadi kedul. Eta ciri ladang pepelakan ibadah dina bulan Ramadan can dipandang berhasil ku Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi min. Nomor katilu, naon sababna buah ladang urang ibadah dina bulan Ramadan nyaeta urang kudu beuki ningkat ngajauhan perkara anu diharamkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ternyata dina bulan Ramadan urang dididik. Bias euteula. Halo. Bias euteula. Lah bahasanya. Tah ternyata dina bulan Ramadan urang dididik. Ngan puntennya ieu mah bisi rada rada naon tateh? Rada kirang sae. Mohon. Dina bulan Ramadan aya salaki jeung pamaj. Tah ieu salaki jeung pamajikan cik lamun kukudaan halal teu ceuk asal. Halo. Terang kukudaan neng. Contohan. Contoh. Hilap urang. Abi hilapnya. Kupingin. Aya bojo jeung carog cik intana lamun kukudaan halal teu
halal teu halal tuh terangan berarti hoyong kukudaan tah jam pameget jeung istri tos ngalakukeun akad pertikahan kukudaan halal hukumna leres betul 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 penggemar si Upin Ipin hungkulnya bade wengi mangga bade siang mangga bade sore oge mangga di kamar mangga di dapur di WC oge mangga di kebon awi ge ulah atuh bisi merah tah pas geus arateul ketehnya ngan nalika salaki jeung pamajikan kukudaan halal tapi datang bulan Ramadan wayahna keur migawe ibadah puasa mah hukumna laras haram sehingga lamun aya salaki pamajikan dina waktu puasa kadon kukudaan wayahna kiparatna kudu puasa 2 bulan bari tuluy naon sababna salaki pamajikan kukudaan halal tapi keur puasa mah hukumna jadi haram ternyata eta teh pendidikan keur urang ngarah beres Ramadan urang beuki daek beuki mampu ngajauhan perkara anu diharamkeun ku Allah Subhanahu wa ta'ala tah eta rahasiana teh pamajikan jeung caroge teu meunang kukudaan dina waktu ngalaksanakeun ibadah ternyata eta teh pendidikan ngarah beres Ramadan urang beuki mampu beuki aya peningkatan ngajauhan perkara nu diharamkeun ku Allah Subhanahu wa ta'ala eta lahnya kintana kahartos serta acan dilajengkeun ya aya materi sa alit deui nya dugi tabu sabaraha ieu teh loh 12 ulah atuh dugi tabu 10 mohon serta acan dilajengkeun aya nu hoyong ngartos istri hoyong ngartos pamoga toyong ngartos saayana napesa pe mohon aya 20.000 wios 20.000 wios nya ada mal dibikeun bakal badai istri badai pameget wios 20 ge nya dana sakuna aya 20 anu tiasa nyimpulkeun anu neme we heula nu neme bade nu mana anu penting mah nu neme we jeung tatih we di dinya mun istri di dia dilahun sami tatih di dinya jeung anu hoyong artos ti ajengan mah alit oge barorok tuh barokahnya jeung istri pamegat pangimpulkeun nu neme we ungkul ibu-ibu mangga ibu-ibu ge jeung pamegat istri da aya wartos santri al-ihsan mah wanian sama senah jeung istri nyimpulkeun nu neme we ungkul nu neme teh bade nu mana we lah jeung ngacung teras tatih tos tatih uih mangga aya istri pameget niron dina buku wios teu izin mah sok mangga tatih mangga pali dinya we tatih teurin di dieu sok mangga Soal Ibnu Hajar Al-Haytami ayat 32 atau kelatan di bulan Ramadan. Nyata anu kahiji ningkatan digawe ibadah anu wajib, anu kadua ningkatan digawe ibadah anu sunnah, anu katiluna nyata ningkatan ngajuan perkara anu diharamkeun Allah. Masya Allah. Ya, tepuk waos lah, tepuk waos. Mangajeng kana. Mudah-mudahan sing janten ustad muda
Sin janten naon MA nya minantu ajengan amin gitu. Terasa alit teh wios ibu salit deui. Oh berduaan wios. Siga teu ridho wios. Salit deui muhun. Tah salit deui. Para kaum muslimin ikhwan fidin rahimakumullah. Tah kemah nu tiasa nyimpulkeun usus materi ieu dipasihan deui. Nasaku nu belah dieu ieu. Ya. Tah dauhan Imam Ar-Razi jalma hasil ladang ibadah puasa dina bulan Ramadan kabagi dua. Uihan deui dauhan Imam Ar-Razi jalma beres puasa dina bulan Ramadan hasilna kabagi dua. Hiji aya jalma beres puasa teh kal hilyatun, aya jalma beres puasa teh seperti hileud. Terang hileud? Halo ibu? Bu, halo? Ibu terang hileud? Hileud mah teu kaok antel bakal ateul geus ateul bakal ben sagede kunci bentolna teh. Nomor kadua kal hayatin, jalma beres puasa dina bulan Ramadan teh ku Imam Ar-Razi diumpamakeun seperti puasana orai. Terang ibu orai? Halo ibu? Ibu terang orai? Ibu di bumi gaduh orai? Kan si bapak orai naon si bapak? Piton. Musim kuring mah si Black Mamba. Kecil tapi cingceung. Tah, jadi jalma beres puasa dina bulan Ramadan hiji aya jalma beres puasa teh diumpamakeun kal hilyatin seperti hileud. Nalika eta hileud namina hileud sifatna ngabahayakeun ka batur tuluy tuangeunana kana daunan. Laras komo ke cek petani mah hileud teh sok disebut naon? Hama muhun. Tapi nalika eta hileud ngaranna hileud sifatna ngabahayakeun ka batur katilu tuangeunna dang daunan tuluy eta hileud puasa sehingga barobah singkatna jadi kupu. Laras kitu. Hileud puasa teu dahar teu nginum barobah jadi kupu naon anu robahna hiji ismuhu ngaranna robah nu asana hileud tuluy puasa barobah ngaranna jadi kupu matak saha jalmana anu puasana seperti hileud nyaeta jalma mukmin memeh puasa mah mukmin tuluy puasa maka ngaranna jadi robah lain mukmin deui ayeuna mah tapi jadi mukmin muttaqin mukmin anu bertakwa ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Tah eta teh jalma anu puasana diumpamakeun ku Imam Ar-Razi seperti hileud anu barobahna tina mukmin tuluy puasa jadi mukmin muttaqin. Tah ieu sesuai jeung dawuhan Allah dina surat Al-Baqarah sebelah kiri paling atas. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min la'allakum tah eta nu bertakwa. Jadi lamun mah beres Ramadan lain mumin hungkul ayeuna mah tapi jadi mumin muttaqin. Ari takwa teh gampangna mah ngagugu kana panitah jeung panyarek saha Allah. Memeh puasa mah apal Allah teh iman, Allah teh pangeran urang. Tapi beres puasa lain iman hungkul ka Allah tapi siap ngalakonan parentah jeung larangan Allah Subhanahu wa ta'ala.
memeh Ramadan iman Al-Quran teh kitab ti Allah, tapi beres puasa lain sebatas iman unggul karena Al-Quran, tapi siap ngalaksanakan naon wae isi Al-Quranul Karim, di mana Al-Quran nita ilit, di mana Al-Quran nyarek cicing tah eta teh mumin muttaqi. Asalna mah memeh Ramadan teh iman Muhammad teh Rasul, tapi beres Ramadan ngalaksanakan ibadah puasa lain sebatas iman unggul ka Nabi Muhammad, tapi siap nyontoh, siap ngalaksanakan, siap nuturkeun sunnah anjeunna, tah eta teh mumin mut. Ngan lamun mah meme puasa teh iman, beres Ramadan ngalakukeun puasa teh anger we iman unggul, eueuh gelar mutakinan, tah eta teh gambaran jalma puasana teu dipandang berhasil ku Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi min ta eta puasana hileud teh hiji nu barobah teh muhu ngaranna tina hileud jadi kupu, tina mumin beres puasa mah jadi mumin muttaqin. Dua hileud nalika hileud mangrupakeun hewan anu bahaya tekop antel bakal, tapi nalika eta hileud puasa barobah jadi kupu, nalika eta geus robah jadi kupu-kupu cikin tanah eta hewan nu bahaya teu jadi hewan anu taman bunga ge indah teh mun aya naon kupu-kupu, sehingga aya laguna kumaha laguna teh pok ame belalang kupu-kupu tuluy naon deh tuluy kumaha deh pos non siarame oh eta welanya tuh kan aya laguna ku saking indana eta kupu cek hileud, aya laguna hileud pok hileud naon deui kan eueuh nya tah saha jalmana anu puasana seperti hileud nya eta jalma beres puasa nya eta barobah akhlakna. Lamun hileud tina bahaya puasa tuluy jadi kupu jadi sifat-sifat anu tercelana teh jadi geus eueuh, eta teh ciri jalma puasana digambarkeun seperti hileud, nandakeun puasana dipandang berhasil ku Allah Subhanahu. Dendam jadi teu aya, namimah jadi teu aya, takrobul zinah jadi henteu, beres puasa teh mutuskeun kabogoh aya nu kitu aya tanapi beres puasa teh nambahan selingkuhan aya tuh nu seuri berarti eta heueuh, anu jempe berarti rumasa gitu. Jadi sifat tercela teh begitu aya seperti hileud teh hewan bahaya tuluy puasa jadi kupu sifat bahayana jadi leungit. Mata jalma anu puasana digambarkeun seperti hileud leungit beres puasa teh sifat-sifat anu tercela, dendam teu aya, namimah teu aya, naon deui ujub teu aya, takabur teu aya, eta gambaran jalma puasana seperti hileud nandakeun puasa diberhasilkan ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Terutama sifat-sifat tercela katilu golongan jalmi, margi lamun urang dina hate masih keneh aya sifat tercela katilu jalmi di alam dunia, maka didoakeun ku malaikat Jibril ibadah dina bulan Ramadana sina ditolak ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Waktu tipayun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beres netepan salat Idul Fitri. Ngan pas beres netepan salat Idul Fitri teh Kanjeng Nabi Muhammad ngucapkeun amin 3 kali bu. Sabaraha kali bu? 3 amin amin amin. Sahabat penasaran, ya Rasul, nah anjeun teh ngucapkeun amin 3 kali. Emang saha nu ngadoana? Cek Nabi Muhammad, wahai sahabat, beres kami tadi netepan di payunan kami dongkap malaikat Jibril. Saul malaikat Jibril, ya Rasulullah, kami rek ngadoa kintana anjeun kersa ngaaminan walaran Rasulullah manggaku kami diaminan.
nu ngadoana Jibril makhluk nu mulia, nu ngaaminanana Nabi Muhammad makhluk nu pangmulyana, yakin doana bakal diijabah ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Naon ya Rasul doana? Hiji cek malaikat Jibril, ya Allah tolak sahawai jalmana anu ibadah dina bulan Ramadan tapi masih kene doraka kanu jadi indung bapakna. Beres puasa teh si mamah dicarekan dah hayang meuli kutang nu lampuan, datang takbiran teh si bapak digadekeun dah hayang meuli salempak nu merekna Kosmos. Tah maka wayahna cek malaikat Jibril tolak ya Allah eta jalma ibadahna dina bulan Ramadan naon sababna doraka kanu jadi indung. Nomor kedua, ya Allah tolak ibadahna jalma anu doraka pamajikan kanu jadi salakina. Bu, halo mun ibu beres ibadah dina bulan Ramadan ngan salaki hatena nyeri gara-gara kapilaraan ku ibu, maka wayahna ibadah ibu didoakeun ku malaikat Jibril sina ditolak ku Allah Subhanahu wa ta'ala. A'udzu billahi min mata kade bu, surga ibu teh aya dina telapak kaki nu janten salaki. Mata lamun salaki na lapung ibu ulah ceurik bu, eta teh tendangan dari surga eta teh. Pan surga ibu teh di telapak kaki nu janten caroge, mun caroge na lapung ibu ulah ceurik, eta teh tendangan dari surga eta teh. Nomor katilu, ya Allah tolak ibadahna jalma nu beriman dina bulan Ramadan anu milaraan ka mumin anu sejena, milaraan ka guru ai ka Pak RT mere BHS ai ka guru mere samaringkal nya kata tangga kapilaraan jeung dulur jadi jauh jeung tatangga jadi pasea sakumaha tamat puasana tamat tarawehna didoakeun ku malaikat Jibril sina ditolak ku Allah Subhanahu wa ta'ala. A'udzu billahi min. Terakhir katilu, hileud nalika puasa tuluy barobah. Nomor katilu nu barobah to'amuhu nya eta tuangeun dahareunana. Terjadi hileud mah tuangna teh naon tadi teh dang daunan, tapi nalika eta hileud puasa barobah jadi kupu-kupu, tuangeunana lain dang daunan deui tapi naon kupu-kupu mah saripati bunga leres. Tah saha atuh eta teh nya eta jalma anu beres puasa dina bulan Ramadan barobah tuangeunana lain asal ngeuna lain asal sebe tapi mikiran antara halal jeung har. Ngan lamun aya jalma beres puasa dina bulan Ramadan anger keneh resep ngadahar perkara nu haram, eta ciri puasana teu dipandang berhasil ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Sabab jalma anu puasana berhasil digambarkan seperti hileud barobah tuangeunana, nu asalna dang daunan jadi saripati bunga, nu asalna asal ngeuna nu asalna asal sebe. Ayeuna mah nu penting mah halalan toy. Matak bu, halo Pak, halo Bapak. Bahaya bu jalma anu dina patuanganana aya tuangan anu haram, sehingga jaminan Rasul ya la yadkhulul jannah mual asup ka surga jasa dan kuatan minal haromi, jasa nu kuat tapi ladang migawe ibadah anu haram. Bahayana kieu bu, halo ibu terang paralon. Nah disebut paralon dan nu masangkeunana bapak. Mun ibu-ibu nu masangkeunana jadi naon? Buralon. Ai paralon teh paragi naon eta teh? Paragi ngucurkeun cai. Tapi caina mah ngucur jangan ngucur caina mah. Tapi naha beteu tepi berarti aya naon eta teh? Aya anu tah mataku ulama digambarkeun paralon eta teh ibadah urang, cai eta teh pahala jeung ganjaran, urang nu nyocokan eta teh ibarat dahareun nu haram nu aya dina beteung. Ujang ngaos, neng ngaos, tapi engke di akhirat ya Allah mana ladang pahala ngaji abi.
Ya Allah, mana ladang sholat abdi? Ya Allah, mana ganjaran ladang tadarus abdi? Ya Allah, mana ladang pahala ganjaran ladang puasa abdi? Cek Allah, pahala ganjaran anjeun. Naon sababna? Sabab kacocokan di alam dunia dina beteng aya dahareun anu haram. Matak Sayyidina Ali upami telepatnya duka Sayyidina Ali suduk duka Sayyidina Abu Bakar nalika aya tuangan anu naon nu haram di dieu teh tos lebet ka dieu dikieuan dirojokan ngarah naon kaluar sieun tuangan nu haram dina beteng jadi cocok ngalirna pahala ganjaran ladang urang migawe ibadah ka Allah Subhanahu wa ta'ala. A'udzu billahi min. Terakhir nomor kedua aya jalma anu beres puasa teh seperti terang orai ya orai naon ya orai naon orai kobra mun kieu orai naon orai nu simkuring tah aya jalma nu beres puasa teh seperti naon terang orai bu nalika beres puasa ieu kupingginnya nalika orai puasa ngarana robah teu anger naon orai sifatna anger bahaya teu anger katilu tuanganana anger sok macokan anger saha eta teh nya eta jalma beres puasa akhlakna teu robah dahareunana teu robah ngaranna teu robah tapi nu robah teh sebatas bungkus kulitna hungkul terang orai nalika orai puasa nu robah teh naonana kulitna nu disebut megar leres ngaranna anger orai sifatna anger bahaya tuangeunana anger sok macokan anger tah eta teh jalma beres puasa teh nu robah teh bungkus kulitna hungkul kopeah nu asalna wadimor jadi BHS sorban nu asalna wadimor jadi samiri tuh siga nu simkuring samiri 3.400.000 ya teh da meunang ngagade jeung motor dipalik tah eta sarung nu asalna wadimor jadi BHS salempak nu asalna Adidas jadi Yamaha senal nu asalna Karpil jadi Cosmos eta we nu robah teh bungkus kulitna hungkul tapi sifatna teu robah akhlakna teu robah ngaranna teu robah eta jalma puasa diibaratkeun seperti orai nandakeun puasana can dipandang berhasil ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Sakitulah nu tiasa didugikeun mudah-mudahan sing ageng manfaatna khususna kangge simkuring umumna kangge urang sadayana amin ya Allah ya robbal stacan ditutup nada dihapunten ka ibu bapak sadayana bilih maser ucapan anu kirang paos anu matak ngaraheutkeun kana manah bapak ibu sadayana kintana dihapunten halo dihapunten alhamdulillah sakitu ibu nu tiasa didugikeun wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.